Auhan Sora Pahlawan Bangsa karya Nanang Sos. Mata poe moreret ngabentrak murakeun panas. Sakore pating gurilat bayonet nyasak ngabedah nyawa. Raga karancang disasak pakarang anu malagrang. Tinggerenceng patulaya waruga ditilar nyawa. Beungeut pias neuteup langit, ngulapes rebutan pati di tempat juri. Taneu beureum gumebyar banjir ku getih. Raga karancang budawang henteu matak jadi arah. Demi lemah cai patina dipake tumbal keur negeri. Para pahlawan kiwari nyerangkeun kalanggengan neuteup negeri lemah cai nu teu daekeun bae walagri. Hatena bendu jeung ambek. Teu ridoeun lamun ieu negara dieusian jalma-jalma anu munafik. Demi Allah maranehna teu ngijinan lamun ieu negrina dipimpin ku jalma anu darolim. Masing eling dulur dunya pinesti aya tamatna. Bakal paragat dihancap ku mangsa.